Sakali deui mun teu satuju ka dewek ulah nimulkeun hal-hal nu teu diharepkeun. Nya naon atuh teh? Pangna iluk inung silaing diinitkeun ka sekar mume jeung sigareng. Dewek teh sabenerna mah hayang boga pamajikan deui. Kadenge naon eta ku silaing kadenge bubu yusia dia ngomong kumaha bae teh pak sakali deui dewek teh dek boga pamajikan deui tak ieu teh kulantaran diridoan ku inung silaing kumaha ku kupingan bapa palai garwaan deui ha cinek nama bade ngamadu bade ngawayuh bapak teh ha bade mogor dek mogor cing kanya komentaran kanya sagus gede urang teh tah itu menta diantur kailai dewek dek bojoan deui komentar si lain ngumaha idem sok ke aka idem ngiringan wae ka aka idem ayeuna mah jaman demokrasi heuh terbuka mesinnya baheula demokrasi teh disimpingan disunatan tapi punten ye sok pongan disuhunkeun tadi disuhunkeun ka mandang kumaha cek si lain henteu abdi mah teu satuju naon upami bapa ina garwaan deui bade ngawayuh heeh abdi teu satuju sabab antos aya sabab moal pati-pati atuh logikana oge atuh da ayeuna kaayaan bapa teh teu sarua jeung Pak Haji Apo nya nya bener artinya bapa itu tidak nalipak maneh disebutna nurus tunjung teu ngukur ka kujur teu nilih kaayaan ku barudak ngora mung eleh peta ku barudak ngora nepi ka mung eleh peta hayang kana ngora bapa bade garwaan deui ma oge can disenangkeun ku bapa teh rarasaan bapa teh kasep henteu cingeun teung atuh geus dipikirkeun akibatna gitu. Nah teu diemutkeun mamalana. Mamalana atawa tuduhan batur we malah tatangga. Can ayeuna tuduhan batur tatangga coba itu Semar nepi ka kitu kalakuan eueuh turutanun batur. Bener lurus teu. Eueuh tuturkeun anak. Nyeceuheu. Sedengkeun katingal ku abdi bapa teh pan teu kasep ditinggal ti kajauhan bapa teh jiga pinguin. Kakableuk heueuh. Rarai percis MR bahe nyuruh bidil gitu tong sok itu bokap eling beh gar sore henteu isuk hayang nyanung aduh kacida moal aya nu ngelingan deungeun-deungeun mah naon sababna sabab abdi mah ninggal gerak-gerik mah sumujudna ka bapa anu luar biasa naon kakirangan emak gerasok emak teh sakaligus di mana bapa teu damang emak jadi suster. Di mana bapa nyarari awak emak sakaligus jadi tukang pijet. Di mana emak oh bapa palai tuang leueut emak sakaligus jadi koki. Jadi pelayan. Di mana bapa ayeuna kotor angeanana emak sakaligus jadi babu pe hadap asor. Kari-kari ku bapa ayeuna rek dipangwayuhkeun cing gableg pucus mar. Ulu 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 kan pernah kadanya kasar ngarios oge tong kitu teuing ya geus gede aing teh ya inung silaing teh moal kapalang ku dewek terek digebruskeun ka sawarga Firdaus deuh sawarga Firdaus teh pitempatkeun awewe nu nitah nyanung ka salakina ya
Itu si beleguk. Garwa Rasul abdi ceuk kiai ye dongeng ye. Naon? Garwa Rasul oge dipangwayuhkeun ka pungkur nya ngaridoan. Tapi ku panas-panasna hate eta di mana saroge bade kilir dugi kenyarane cenah kana tangkal cau nepi ka garing tangkal cauna ku panas-panasna hate. Nah aya di Arab aya tangkal cau beja aing oge. Da nyarane na keur dilebang harita teh. Tong sok kitu be. Eling atuh Buya. Tah kitu ngomentaran sia teh. Lain ngebetem we. Care. Aki-aki tujuh mulut ye ye. Si kalalanyoan kitu. Nafsu teh mun ngeberung kitu. Di Bandungan teh melakung bekas ngalahan. Heeh, syukur jang. Ditarima ku dewek kanya ah silaing ka indung ilahi. Tapi keke bapak rek ngawayu. Waduh, kaitu nyikah. Tapi da ieu mah kumaha jang hate ngaranna ge hate dipangpalerkeun ge hese. Wah, cilaka geus kitu mah euy. Mah patahan kana beger mah moal abus. Wah. Pajarkeun teu rideun cenah mah dipangnyanukeun geuning eta pipi kagaralang beureun dicakar mana kitu ge. Bina-bina teuing meuni teu geus pucus. Merekeda weung aki-aki teh. Tong di Umar teuing nafsu teh mar. Heuh syukur syukur. Make ukeran gitu kan. Dewek ayeuna dek init bisi rek nganteur nuhun henteu keun bae. Dewek we sorangan. Kaludeung nya wae. Ah. Antep a mak tah bakal ka urang nyorot abong kena cenah ka aing teh inung sampeuran tah eta pa omongan eta nu dihinarkeun teh sarwana teh bapana teh cenah sakompet taun jadi keukeuh bapa teh bade ngawayu ha mangga wilujeng mudah-mudahan we ah rumah tanggana cing ancur edan cing ini aing deuleuh kurang ajar syah nyau molotot eta teh kabogohain dulu anjir hawa awewe eta semar kakara aing nepi ka kitu eta emong lalakina teh biasana mah jadi jelema sobar nah ayeuna jadi kitu bapa aing nyaan kapeletna teh bapa urang ngaganggu Dewi Nilaningrum dina harti hayang saling saleupa saling singareupan jeung aing. Dibelaan nya motor atuh. Oh. Eta jelema kieu gede kawani. Dibelaan mun kana rombongan panayang. Teteh heueuh sia. Sah. Saha-saha anu ngaganggu Dewi Nilaningrum dina harti hayang saling singareupan jeung aing. Sia teh ujung-ujung ngamak sia kabeh. Oh, da kitu akibatna tah. Ceuing oge geus eureunan atuh. Kurang kumaha emak geulis cicing sia. Ulah. Ieu teh nu bener wae teh Kang saha ngalamar teh? Kang Ua. Duh, nah ieu aki-aki. Alah, reng segar. Ieu. Rek kawin teh ka tanagaan. Cing gancing pangwarahkeun pun bapa kaya galay lek kitu ku keukeuh wae kumaha tu dajang hate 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 bedot dicarekan ku bapa eret hayang teh heutong hanya deui sia teh sapraktane pun ieu Sang Sudewi sareng panita sasakta teu kiat nandangan eta raja ti nagara Selabengka lulumpatan anjog ka ieu tempat tulungan sareng
Buah-buah eta dinya. Thank you.
nyaritakeun kalangkang manusa. Katsarios di nagara Amarta, di wewengkon Madukara, di pakampunganana, kampung nyingkur sisi gunung, hejok lemok dang daunan rajegna tutuwuhan, curcor cai nu harerang, marga satwa di sarada manuk gede manuk leutik pasliwer. Awis nagara subur makmur gemah ripah lo jinawi aman santosa kertala harja. Sepi paling towong rampok nu digawe simpehate kaum buruhan teripuh karyawan sami sarna. Watak wantos raja nagara raja adil pelamarta nyeta Prabu Yudhistira. Seler Barata nyeta putrana Pandu Dewanata Suwargi. Semanurah putra Pawana salahku sesepuh ieu pakampungan tumaritis. Ngahaja ngahaturanan Linggih Astra jigalan Dawala. Ya winangun ya kasipuh ku pangaweruh nyaeta kakasih Ki Sabda Palon atanapi Semar Badranaya. Ngahaturanan Linggih Astra jiga Dawala kiwari parantos aya di payuneun Semar Badranaya ngantos kana dawuh Semar Badranaya kitu kaayaan. Daling lisan mekaten pengandikan ibu tak geni. Oh, syukur yang anaking jimat awaki Astra jingga Dawala anu payus dipi agul kalayan dipireus ku dewek yap kaharep yang nampi nuhun kana pembage sepuh kalayan atuh unyuk sumangat tansah diajeng-ajeng ieu teh purwa bokap ngahaturanan Linggih teh aya pikeresaeun naon ieu teh tansah diajeng-ajeng buya aya naon ieu teh ku Simar jeung si Sangkon nya tiasa riung mungpulung kieu yeuh.
Oh, syukur jang. Kieu dulu ucuk. Saperkara dewek teh sono, cuh, sami. Kadua nati eta memang ieu teh aya hal-hal anu baris ditepikeun ya, anu baris dipadungdengkeun. Ngeunaan? Ngeunaan hirup we jeung kahirupan urang sapopoe. Leres. Sumuhun Pak. Naon sabab? Ho. Da urang teh lain asli penduduk Tumaritis. Sanajan ngaku jelema penduduk di dieu, kelemur di dieu, padahal asli nama urang teh di akhirat. Asli nama da lain urang Cikoneng. Lain urang Cikoneng. Boh ngaku urang Cikoneng bojong soang. Tetapi pakamulang ka asalna. Ciri naon ieu wujud dituntut ku waktu, awak diala ku mangsa, diri diciwitan wanci. Dina harti urang sararea kumelenang di alam dunya teh hiji waktu mah bakal pinangih jeung poe akhir anung-anung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa heueuh maot pingaraneunana. Eta mah da parantos jadi katangtos ada. Tadina lebah dia balik we kana poko. Yen urang salaku manusia anu hirup di alam dunya teh sabenerna mah ucu ngabogaan pancen tinu kagungan urang tinu meurbeng alam. Naon pancen teh Pak? Pancen urang di dunya teh teu aya kajaba. Lamun nyokot kana katerangan yen pangeran moal pati-pati ngayakeun jin jeung manusia lian tipikeun ngabdi ka anjeunna. Da sararesna. Sararesna wae. Pikeun ibadah ka anjeunna. Pikeun ngabdi ka mantengna. Ari nu disebut ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenariona jeung eta pagawean teh bakal ngahasilkeun salametna dunya jeung akhirat tuh. Leres. Ya, andenan, andenan. Lintang ti urang teh kudu ngabuktikeun dina gawe, ngabuktikeun dina amal sapopoe. Leres. Sabab aya nu leuwih alus tibatan dakwah, naon? Amal. Dina anu bakal nepi mah eta. Urang sararea cenah geuningan urang teh datang sorangan, datang buligir, balik buligir di boehan ge kunu hirup. Iwati urang teh mawa amal ka itu teh. Yeah. Ngomong teh teu napak syah. Nah, make teu napak da umum, ari umum mah. Beda deui jeung absolut. Nah, dek ditentang umum, lain nentang aing ngomongan sia cing lempeng ngomong teh. Urusan prinsip ieu mah lako jitu munapuroda ngaligincing deuleuh balik ka itu teh teu sanak teu keluarga teu mang teu alo teu salenang-salenang acan diboehan ge kunu hirup make jeung mawa amal pas nu heueuh. Ongkoh teu mawa naon-naon. Hatur rek ngomongna kudu kumaha ninggalkeun amal. Lain mawa. Boh hade, boh goreng. Di ditu mah akibat. Kitu. Kapan aya paribasana geuning gajah paeh maungna gading belangna maung kana gajahkeun. Eh, cucung ngiksia mah. Ini pabeuli. Aing ngomong hayang. Heeh. Naon atuh lempengkeun? Ni rapat lain tah.
Tasi ieu mah aye ka batur nentang aye manehna awut-awutan. Bener, monok larawat teh kitu. Heuh, panglempengkeun. Panglempengkeun. Kapan ama ma'rufna himungkar teh di dieu. Sok atuh pangbenerkeun. Gajah teh ningal. Gajah paeh ninggalkeun gadingna, maung paeh ninggalkeun belangna. Manusa paeh ninggalkeun amal anu hade tak geuning. Kumaha bae teh? Kitu. Gajah. Cing, cek si laing. Gajah ama anu goreng gajah kana gajah gadingan gajah maung belangna digadingkeun gadingan amal hade kana gajah gadingna dijen maung geus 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 era geus era sia era nasi era ku siapi oman era kampono era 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 betah kitu we cindekna mah urang teh kudu ninggalkeun amal anu hade tah tingali we kana sejarah jumu moal bisa riung mupulung kieu urang lamun napak tilas teh mah tanpa urang merdeka nyoreang alam ka tukang bisa nak muncul nak merdeka teh ieu teh tina amal-amal karuhun urang dina mangsa ngarebut kamerdekaan nagara tina tangan jajahan kitu pangna bisa riung mumpul cirina tuh tingali tutungul nu parentul nu tugur di luhur kubur tetenger nu hempak di taman pahlawan eta teh lain tutungul tempat pamunyungan lain tetenger tempat pamujaan tapi harewas beja ka urang sararea nyaeta pikeun neuluskeun bajuang dina alam merdeka ku cara karya anu terpuji ku cara karya anu nyata jadi realisasina tina ieu kamerdekaan teh urang sararea ge kudu bajuang eusian ku amal-amal anu hade ulah loba saur tanpa bukur ulah loba carita tanpa nyata da anu penting dina jaman kiwari mah kanyataan ulah hirup ceuk urang kaler teh mah nepi ka jadi anggota NATO ngau jauh-jauh teu nyambung teu nyambung NATO mah da North Atlantic Treaty Organization Organisasi Pertahanan Atlantik Utara tah NATO dewek mah beda naon no action talk only hartina teh loba saur tanpa bukur loba carita tanpa nyata da anu penting mah kanyataan eta sedikit bicara banyak kerja sedikit bicara banyak kerja tuh nyata pok pek prak pok nu ngomong pek pikiran prak pigawe kakara boga ngaran tina naon tina karya tah jadi gawe bener pak what is the meaning of name apa arti sebuah nama tanpa karya tuh nya nya ai diperingati unga taun ngera ai unga poe henteu malah memperingati nate hura-hura nate taleler ta nya nu mawi kolot baheula nyieun simul geuningan dina ulang tahun kemerdekaan teh mah keujeung aya main rebutan heeh gua ayeuna ge memeh main rebutan teh geus sing rerebut wae perebut kadudukan perebut pangkat perebut jabatan heuh silih siku silih jejeg geuning barisa bangsa teh teh aya tarik tambang nih padahal ku sinir kitu ge teteh. Hmm. Bener kan? Jeung aya aneh ayeuna mah tibalik ujang. Tibalikna kumaha? Baheula mah karuhun urang bajoang paeh poso nepi ka katangkep ku penjajah bus kana obag. Dibui, dibui di jariji beusi. Jelegur teh merdeka, ai kaluar ti pangbuyan teh pada ngangkat jadi pejabat. Tina dibui teh didasi. Tina dibui teh didasi mah heula mah tah ayeuna mah lain. Didasi heula tuluy dibui. Ayeuna mah dasi ngamal.
tuluy diobang ka itu nanti. Ah ngeus gara roblok ge meureun Pak. Iya. Nalabet atuh geuning. Heuh aneh we aneh ayeuna mah pan ai hutan teh pan aya menteri na menteri kahutanan, agama aya menteri agama. Da baheula mah Pak leuweung teu dijaga. Da awet atuh ai sapak saprak dijaga bet jadi beak. Aneh jadi loba pager makan tanaman. Mun cara ngotan baheula mah ning. Iya. Eta di dege-dege teh deui di departemen agama aya oknum anu ngakan duit dana umat abadi pan goblok. Kacida deui teh. Bari eta teh agama religius anu aya patula patalida jeung moral. Tapi aya pupuhna teu bermoral. Aya pupuhna teu bermoral, mun panggih ayeuna hareupeun abdi dari dagor juga ngirungna abdi. Eta mah kagila-gila kedih. Aneh abdi mana? Lain aneh cuy. Ieu teh hiji beja nanakeun ajab-ajab anu keuna ka ieu nagara teh au kajadian anu keuna ka ieu nagara teh eta teh mangrupa ajab kitu tingali dina katerangan mun maneh nyukurkeun kana eta nikmat kami maka eta nikmat tamah deui ngan sabalikna lamun maneh teu nyukurkeun maneh bakal anjog jeung hiji ajab anu leuwih banget kujung. Nya nya tsunami mah kahuruan mah biji letak mah banjir mah banjir mah angin mah angin mah bener kamana nu alah nya nya Pak dek nyalahkeun saha karengheng kudedengan ya dek nyalahkeun saha nyabongan urang we jelema-jelemana teu ngagara rugu ai bongan mah bongan bangkong. Montong sok tutudinganan. Jauh-jauh. Ayo nubuk gablek dosa aja lemah. Ayo nudituding bangkong. Kumaha lamun bangkong demo ke. Bangkong teder ngayakeun sidang pleno. Di antarana belentuk bangkong korodok, bangkong hejo, bancet. Ngarariung tengenah ku jelema. Ayo nu ngaruksak jelema. Ayo nudingkeun ka bangkong. Di antarana bangkong Oman. Bongan bangkong jang, bongan bangkong kumaha? Bongan bangkong kacai teu dimandikeun. Bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun. Bangkong di kongkorong kujang kacai ngajingjing cameti bongan hirup loba ngabokong jeung ngabohong ti tukang kana janji teu bisa nepati. Uluh nya heuh nyaeta aya bangkong di kongkorong aya si nunuk henteu. Tuh nepi we karaeng disebutna we rorongkeng. Rorongkeng. Rorongkeng ngan rorongkong teh. Rorongkeng tina harengheng ku dedengean. Naon sababna? Sabab ieu teh bangkongna masih keneh ngajedog di jero liang. Bisa cekolot baheula baka tengtrem ieu nagara lamun bangkong geus ngaheum-heum liang. Anu saralah teh eta bongana tilawang ninggal ka jalan. Ngaran-ngaran tilawang ninggal ka jalan mah da sanes deui saha pijalmeunana grepek nu embung ka gereng anu hayang ka geleng roda. Padahal urang di dieu teh kageleng ieu teh ku roda alam. Ngan bongana atuh da tilawang ninggal ka jalan, coba lamun ti jalan ninggal ka lawang mah tah hartina teh pangkong ngaheum-heum liangna. Ke solusina kumaha tuh ka aya nagara teh ieu? Ha? Solusi naon jig-jig teu nyambung atuh? Pan solusi mah anu sok newakan mobil geuningan STNK di eta mah polisi atuh
dengekeun siapa jadi dagor ka kuy. Salasi jeung polisi teh jauh. Solusi teh jalan kaluar, kumaha ieu? Cing, da kudu sarerea atuh. Moal bisa sewang-sewang. Eta atuh da manungga kesatuan jeung persatuan ngan ukur jadi slogan we. Kenyataanna mah da papisah geus sok. Da sewang-sewang. Oh, sapu ayeuna leupas tina sabeungkeutan da kaancuran kaituna ge. Nya. Jadi jalan kaluarna teh urang sararea cekolot baheula bisa bakal ngawujud dina sagala rupa widang asa dina atawa nu meusian ieu nagara teh nyaeta ku budak angon. Bisa nagara bakal pinangih jeung waluya tapi nu meusianna teh kudu ku budak angon. Heeh, ujang. Kumaha itu ngalilir batur ayi bokap ngalilir kumaha jang jelema teh nu palalinter itu teh anu bergelar cing rasional bicara teh itu teh jelema teh nu palalinter anu dijadikeun pamimpin anu dijadikeun pejabat teh nu pinter geus hampir teu becus komo budak angon. Kudu napa ngomong ka? Koslin aki-aki we. Lain hahaha. Budak angon ucu. Tah di dieu urang cing apa kana ilmu palasipah. Palasipah tenan heup filosofi falsafah. Ya. Bid'ah. Palsapah, palsapah nana haon. Da sia mah kitu. Cegekan hirup teh sia. Bari teu ngarti. Bari sia ge teu ngarti deui. Ya, bener teh. Aya bener ceuk Allah disebutna mutlak absolut dogmatis. Aya bener ceuk ilmiah, aya bener ceuk falsafah, aya bener ceuk umum. Dengekeun sia. Aya bener ceuk umum. Ceuk umum kadang-kadang patongong-tongong jeung ceuk ilmiah. Contohna cok umumna diurang nyarita panon poe bijil ti mana? Cok ciwetan. Yakin. Leres. Ceuk saha? Ya umum ge nyarita atuh. Bijilna ti ciwetan. Tah, ceuk ilmiah mah henteu. Lain kitu. Nah, kumaha kitu? Da panon poe mah cicing. Da bumi numuih. Kapan rarasaan mah urang teh pan sidik ti wetan. Aye rarasaan lain rasa. Kitu jauh tina rasa atuh rarasaan. Ih, eunye euy. Nah, hapet atuh geuning. Heeh, da bumi nu muih panon poe mah cicing. Nya. Iya, nya. Tah aya deui ceuk falsafah. Kumaha cenah? Sabenerna panon poe teh geus biji ti kulon ayeuna teh. Tuh. Wah, komo jauh, tah jauh. Cekolot ulah nuduh ka nu jauh. Ulah nyawang ka nu anggang, nu caket geraraketan, nu deukeut geradeuheusan. Moal jauh tina wujud, moal anggang tina awak. Aya naon jeung aya saha dina wujud urang geraprak, gerapangihan, cirina satangtung diri. Geuning. Kitu. Eta mun jauh-jauh na teh ayeuna panon poe biji tewetan. Kumaha maksudna? Heeh, dibacana ku falsafah. Tah ilmu teh. Na ai falsafah ilmu saha? Yo dibidahkeun teh babatok sia.
mageran kagolongan sia teh. Bener. Cik Allah mageran megrasok. Si grempeng ka ayeuna. Mageran kana gulungan. Jadi panon poe teh beuji ti kulon, ayeuna teh ha? Maha ta. Ceuk pasapah teh. Kumaha? Kieu jang. Panon poe beuji ti kulon teh. Cing sok buktikeun jelaskeun abi ngalalarti. Da ieu teh sesa-sesa penjajah teh urang teh jadi barutek barelet. Jadi bangsa nu sensitif teu kaopan teu payaan geuning. Baheulana da ku penjajah teu meunang sakola. Jadi bararodo. Bodona teh di katotoloyo. Rajin pinter kebalinger di. Tah, panon poe biji ti kulon teh ari panon poe teh kahirupan. Kahirupan. Hah? Tah kahirupan bangsa urang teh ayeuna geus ngandalkeun urang barat. Ai barat mana? Kulon tuh. Matak panon poe biji ti kulon. Bangsa urang teh geus ka barat-baratan, hahargaan kumaha ceuk dolar, adat-adatan kumaha ceuk urang barat. Bener, bener. Pakaian kahakanan. Budayana sagalana teh kanginum-nginum. Nginum mah ge nurutan urang barat. Da aya kesenian jeung budaya urang barat anu aya gelar di urang teu abdol mun teu bari mabok. Tuluy diserang ku papakean barudak gadis we ayeuna geuning dibonceng ku motor da tungirna teh kadeuleuh atuh katama turun tina angkot geuningna angkot bari leumpang teh geuningin buja teh kadeuleuh leuhung lamun teu singkayoan untungna teh tuh korban mode tadeuleuh geus ka barat-baratanya. Ihu omui. Mane mana lesit? Hujan. Teu sangka da wala bapa aing profesor leuh. Bicarana akademis euy. Urang teh kapikir nya kas. Urang teh kapikiran. Wah menya nepi ka dinya. Kadaharan teh nya wae. Nya, leres. Hay turun tina. Cantina kahakanan bangsa urang ayeuna geus gengsi ngakan kulub ganyol. Da nu dihakana hamburger, hambur duit geur pasea. Fried chicken, Dunkin Donut, hot dog. Pisa. Malahan ditawaran karedok eta ku dewek barudak ayeuna apa itu korodok kitu. Ini mau peuyeum. Ini peyem apa itu peyem benar bedoknya nya naudzubillah summa naudzubillah bangsa urang ya pak tapi ka diluli-lulinya asli geus eueuh aslina ayeuna geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung ekstasi magadon sabu-sabu banyak. Sedengkeun eta anu keunana teh deui nonoman, heuh pemuda. Sedengkeun pemuda teh sok diayakeun sumpah sataun sakali sumpah pemuda, mana buktina? Mana tulang tonggong nagara teh? Sumpah ka nagara teh mana? Anu disebut harapan bangsa teh anu disebut harapan bangsa teh mana? Deudeuh bangsa urang nya, Pak. Deudeuh teuing cu. Da eta budayana atuh da. Sedengkeun naon martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Lamun budayana geus awut-awutan ruksak bangsana. Heulaanan budaya nu pangkolotna di tiap-tiap daerah teh bahasa basa basana. Ta urang teh geus kaleungitan basa urang budayana naon? Baheula mah da jaman dewek di SR basa Sunda teh diajarkeun unak usup basa panyungsi basa bener wawangsalan ayeuna mah tong boro muridna guruna oge kadang-kadang awut-awutan basa Sunda teh
Geus gengsi deui ngomong basa Sunda teh. Bari jeung dahar ngimun di Sunda. Deuh. Geus eueuh hay ka Sunda. Nya. Leres bapak. Kacekok ayeuna teh urang teh ku modernisasi. Ku teknologi. Ah, ayeuna we di imah heuh di imah kitu di imah. Da lain salah barudak sabenerna mah. Da ninggal dina katerangan mah kulu mauludin yuladu ala fitrah. Yen sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih, eta mah kumaha inung bapana dek dinasaranikeun, dek diyahudikeun. Haah, da ayeuna mah kumaha atuh da barudak teh di imah dicekok ku PS. Da baheula mah diburuan teh oh main keleci bubuyan galah gatrik sonah oray-orayan sasalimpetan oray-orayan ayeuna mah da PS we tong boro make jeung deungeun-deungeun anak dalang geus disadiakeun wayang kalah dijejek ai wayang teh geuning kalah disumbutkeun kalah dijual gamelan di kilo gamelan di kilo tawang sul deui kana tadi ulah ngabuntut bangkong. Naon? Yen bisa iwaluya nagara tapi nu nyicinganna budak angon. Heeh. Mayeuh. Ai budak teh lain budak ololeho, tapi ai budak di dieu nya eta anu salilana ngabdi. Nu salilana ngabdi, heeh. Lamun jelema pinuh ku pengabdian, lahir kaulaning Gusti, batin kaulaning Maha Agung, tah nu kitu deuleuh. Naon sababna? Sabab janji pangeran dina katerangan memeh wa iyyaka nasta'in naon heula? Iyyaka na'budu. Pengabdian heula. Jadi budak di dieu teh anu ngabdi, nu ngabdi, sabab nu ngabdi mah moal jauh tina pitulung. Bener jadi lempeng jeung katerangannya. Tah. Iya kana budu teh heeh. Ai angon, ai angon tah. Ieu teh sabenerna jelema teh geus teu bisa ngangon hawa nafsuna. Ai ngomong dek sunah Rasul padahal Rasul pangeran teh kantos jadi budak angon heula. Iya ya Pak. Tah. Artinya cing atuh cing kaangon eta hawa nafsu sabab naon moal aya nu leuwih beurat tibatan perang silih teh mah nya eta merangan hawa nafsu anu kawengku ku dadana sewang-sewang. Kitu. Nuhun Bapak. Paingan eta nya ceuk aing ge bapak aing mah batok bulu eusi madu mutiara tertimbun de ieu ieu nya leres pa bapak bapak teh keur abdi mah harta karun nya disebut harta karun tertimbun kitu ya bener numawi dewek bisi dewek isuk pageto pae. Ya ulah wakaf pa. Ulah wakaf pa. Can tamat abdi teh ilmu teh. Ih, ngaran-ngaran umur ucu. Pur kagaduhan nyawa. Ulah wakaf pa. Heeh, ngabdi ye. Can kawin engko abdi teh. Bisi aing geus kitu mah ngaharewosan kana silih-silih lain. Anu bakal jadi doraka pisan mah nya eta di mana silain geus ngadenge hukum geus ngadenge katerangan tuluy teu dipigawe ai dewek mangan ukur nepikeun digugu nuhun henteu urusan sewang-sewang mun teh mah dewek teu digugu ku silain moal amek da urusan silain aya jelema nu teu digugu ning amek belikan teteh.
pikeun mah nepikeun eh digugu nuhun teu paduli teuing. Nyanya pa bebas, bebas. Alhamdulillah, pa nuhun pa. Brai brai we, hulu teh ieu abdi. Nuhun pa. Nya. Tak itu cuk. Dek mi HP dewek teh sisir jeung minyak. Kana pribadi kadek kaan sroman leungeun. Mi HP pikir jeung niat kade kaangsonan deungeun. Bisi kalalanyoan nyawa. Ceuk urang wetan mah ojo leno sampean. Ojo neko-neko. Ojo neko-neko sampean. Ceuk urang Madura. Ulah terlena hirup teh. Leres. Kitu nya. Nuhun pah. Ngagebrai abdi tak itu kade jak kade entong make jeung mikiran batur usaha maju batur bangkrut anu penting mah ilaing we heula nu rulung kagering-gering mikiran batur keluarga naon resep jang biasa nu kacanggung kitu jam. Muhun pak. Tanya nama balik we kana obrolan anu pokok. Naon atuh bapak teh? Kieu. Cing kumaha atuh ieu teh pak? Jadi dewek pangna nyalukan ilaing teh. Aya maksud tertentu jiga nya eta dewek teh ngabogaan maksud. Tapi ieu maksud teh omat oh, lamun teu satuju ulah nepi ka nimulkeun papaseaan lamun satuju tuturkeun kandungan hati kandungan hati amanat teh anu jadi kandungan yeah. Hati ngan meureun dewek terek menta kamandang ti silai kitu cing sok atuh ba mumpung rada cerah sok kayaknya. Kawe santai. Ah, tenang. Santai, santai. Sok atuh tanya nu deuk hayang naon atuh. Kieu jak. Sakali deui mun teu satuju ka dewek ulah nimulkeun hal-hal nu teu diharepkeun. Iya naon atuh teh? Pangna ilung inung silaing. Diinitkeun ka sekar mume jeung sigareng dewek teh sabenerna mah hayang boga pamajikan deui kita nunduk rana atuh kudu urang mah nya kadenge naon eta ku silai kadenge bubuyu sia bieu ngomong kumaha bae teh pa dewek teh dek boga pamajikan deui ta ieu teh kulantaran diridoan ku inung silaing kumaha ku kupingan bapa palay garwaan deui ha cinekna mah bade ngamadu bade ngawayuh bapa teh ha bade mogor dek mogor cing kanya komentaran kanya sagus gede urang teh tah kitu ari eta awewe na teh urang pertapan banyukan sana kakasih na teh Dewi Nilaningrum tah di eta pertapan teh aya mawar bodas ku dewek dek dijugjug dek mapai jalan satapak ngajug-jug ka hiji lemur teu karasa capena sabab aya nu diteang hujan angin dodar gelap taya pisan keur ngiuhan sanajan awak rancucut teu paduli ka jeung teuing nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju
dek galongok anu ngora sugan anu kolot henteu nyusul. Oh gitu. Tah gitu deh. Menta diantur ka ilaing dewek dek bojoan deui. Komentar si leing kumaha? Idem. Sok ka aka. Idem ngiringan wae ka aka. Idem. Ayeuna mah jaman demokrasi heuh. Terbuka. Mesinna baheula demokrasi teh disimpingan, disunatan. Tapi punten ye, sok pongan disuhunkeun tadi disuhunkeun ka mandang. Kumaha cek si leing? Henteu abdi mah teu satuju. Naon? Upami bapa ayeuna garwaan deui bade ngawayuh, heeh, abdi teu satuju. Sabab? Tos aya sabab. Moal pati-pati atuh. Logikana oge atuh da. Ayeuna kaayaan bapa teh teu sarua jeung Pak Haji Apo. Nya, nya, bener. Artinya bapa itu tidak nalipak maneh. Jadi nurus tunjung. Disebutna nurus tunjung. Teu ngukur ka kujur, teu nilih kaayaan. Kubarudak ngora mung eleh peta. Kubarudak ngora nepi ka mung eleh peta. Hayang kana ngora deui. Bapa bade garwaan deui, emak oge can disenangkeun ku bapa teh. Cacak hiji teteh. Bari emak teh putri raja ti nagara Sekar Mume nepi ka waduh luar biasa, itulah istri sajati ti emak. Hese neangan bandingan. Hese geulis banding we jeung Dewi Subadra megarwa dunungan. Yuswa jauh jeung bapa. Jeung Dewi Nunuk satak saeutik. Ayeuna dicacana ku bapa ka dieu eta emak luar biasa da puguh meureun. Uninga mama da pinuh ku didikan rohani jeung jasmani ngaran-ngaran kana jadi salaki hartina pangeran dunya. Terpelajar. Ya, berpendidikan da eta. Berpendidikan. Goreng-goreng anak raja. Anu salaki mah anak yang ka urang pertapan deui nya. Ku emak bade dipang, ku bapa bade dipangwayuhkeun, bapa bade nikah deui ayeuna ka saha tadi teh? Dewi Nilaningrum, Dewi Nilaningrum ti pertapan Banyukan sana tah. Rarasaan bapa teh kasep henteu. Cingeunteung atuh. Geus dipikirkeun akibatna kitu teh. Nah teu diemutkeun mamalana. Mamalana atawa tuduhan batur we. Can ayeuna tuduhan batur tetangga, coba itu Semar nepi ka kitu kalakuan eueuh turutaneun batur. Bener nurus tujuh. Eueuh tuturkeun anak. Nyeuceuheuh. Sedengkeun katingal ku abdi bapa teh panteu kasep, ditinggal ti kajauhan bapa teh jiga pinguin. Kakableuk eueuh. Mun Haji Apo pantes. Asap kana dula. Sagala aya sedengkeun. Rarai percis MR bae. Heeh. Nurwidil kitu. Tong sok kitu bokap. Eling beh. Dar sore henteu isuk hayang nyanung nyawa. Aduh kacida. Moal aya nu ngelingan deungeun-deungeun mah. Naon sababna? Sabab abdi mah ninga gerak-gerik mah sumujudna ka bapa anu luar biasa. Naon kakirangan emak geura sok? Emak teh sakaligus di mana bapa teu damang emak jadi suster. Di mana bapaknya dari awak emak sekaligus jadi tukang pijet. Di mana emak oh bapak palai tuang leut emak sekaligus jadi koki. Jadi pelayan. Di mana bapak ayeuna kotor angeanana emak sekaligus jadi babu pe hadap asor. Kari-kari ku bapak ayeuna rek dipangwayuhkeun cing gableg pucus mar. Ulu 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 ulu. Kan pernah kadanya kasar nyarios oge. Tong kitu teuing. Ya. Geus gede aing teh. Nu gareuleuh geura waduh. Moal teu puas. Moal teu puas. Mabarentik curup. Laras teh Kang.
Da awewe mah kitu kene kitu kene atuh da teh mah ukuran nafsu. Bapak tadi sasauran ngeunaan bagbagan hukum agama bahwa negara nepi ka eces jentre pertelang ngomong boleh napak kana sagarupa. Maka yang bisa ngangun hawa nafsu nanti kari-kari aina bapak kalakuan dikitu ilmu ajum, ilmu lilin, ilmu lilin ika baturnya angan manena leeh jauh yang bersaritakan tadi cenah kudu anu toja iya itu sarangan anu disaurkeun ku bokap tadi jeung ka anak teh. Nah dikira cepot tek milu ngarojong kana kapala bapa nu samodaya kitu rek nyeri emas sanajan emak inung sampeuran abdi yeuh da karasa ku abdi kanyaahna di mana si cepot kalingking panas tiris abdi eling-eling teh anu geus naplok anu haneut dikompres ta ku emak. Bari diceungceurikan di usapan teu ragab deui ujang anaki tong gering ucu emak teh aya dunya kinasihan teu aya dunya kinasihan hayang naon ujang teh teu pira abdi teh baheula teh hayang Vespa japlang ku bapa geuning kalah dicare cobi galih pak ulah sok kitu kalakuan teh nah teh yeh dewek mah sunah rasul jang ya elah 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 eta ngomong kawinkeun wae kitu ka domah Pak Haji Apo nu bikang tuman aing mah bae jeung hayang nyanung teh heh terus terus sok sok yeh inung silaing teh moal kapalang ku dewek terek digebruskeun ka sawarga Firdaus deuleuh. Sawarga Firdaus teh pitempatkeun awewe nu nitah nyanung ka salakina. Wah. Teu si beleguk. Garwa Rasul abdi ceuk kiai dongeng yeuh. Naon? Garwa Rasul oge dipangwayuhkeun ka pungkur nya ngaridoan. Tapi ku panas-panasna hate eta di mana saroge bade kilir dugi kenyarane cenah kana tangka cau nepi ka garing tangka cauna ku panas-panasna hate nah aya di Arab aya tangka cau beja aing oge teuing da nyarane na keur dilembang ari teh tong sok kitu be eling atuh buya tah kitu ngomentaran sia teh lain ngebet temwe care aki-aki tujuh mulut aja nafsu teh mending ngeberung gitu heeh syukur jang ditarima ku dewek kanya ah silaing ka indung iaing tapi ke bapak rek ngewayu waduh kaitu nyikah ah poingan eta unga isuk-isuk ngajus leunca we terus leunca jeung takokak dideukeun leunca takokak dina sakuna teh kuda laut akar jame akar jame nu kitu we nu digulung teh ieu aki-aki awak sakitu bebeng teh leuheung lamun bisa karecek marmet goblok sia bobogaan tiul macana tah nuhun nanakeun hak silaing teh geus dewasa kanyaah ilaing ka inung ilaing syukur tapi da ieu mah kumaha jang hate ngaranna ge hate dipangpalerkeun ge hese wah cilaka geus kitu mah euy mah patahan kana beger mah abus wajar kenteri doon silang mani pang nyanungkan gini kita pipi kagaralang baru dicakar mana gitu ge bina-bina tein muni tegap je pucus merekada uang ngaki-aki tong di umar tein nafsu temar syukur syukur pakai ugeran gitu kan
Dewek ayeuna dek init bisi rek nganteur nuhun henteu keun bae. Dewek we sorangan. Daludeung nya wae. Ah, antep ah. Ma tah bakal ka urang nyorot. Abong kena cenah ka aing teh inung sampeuran ta eta pa omongan eta nu dihinarkeun teh. Sarwana jeung bapana teh cenah. Sakompet daun. Jadi keukeuh bapa teh bade ngawayuh. Ha, mangga wilujeng. Mudah-mudahan we ya rumah tangga anak cing hancur edan cing ini aing dulu antepenya we ya mua dituturkan bohong ta semar-semar ya winang nong ya winangun winangun naon semar kuncung danar wulung wah ajarkeun ti lurah Semar kuda Pak Haji Apo kuda pawana kuda pawana geuleuh kuda Semar kuda Australia Bapak Bandara Soekarno Hatta Bapak Bandara ku anak heuh genti ieu mah sok diruksak batin emak awewe ngaranana ge awewe atuh urang kumaha rarasaan emak kabak ka manehna anu jadi bapa heuh ka bapa urang heuh sidik emak mah gawena damelna geus luar biasa ulun kumawula daya nyebat haroreya mah teuing gaulna jeung saha bapa aing jadi kitu euy. Heeh. Teuing meureun tukang gambang jeung ana mah. Atawa jigana bisa jadi ieu teh babarengan wae jeung Menteri UU. Aduh. Aing geus nepi ka kieu ieu euy. Sa menteri teh heuh menteri kehewanan. Kumaha atuh nya teuing ya paduli teuing ah. Wawu jeung guyur teh mana kitu ge. Ola naon? Ubar stres euy. Sok ah. Gunakeun kana jurus teh. Bro. Olahraga paling siling lah rung atuh guyur sia teh lain cecengiran wae siling teh Saudi Arabia jadi TKW. Tuh, bener sesemet bibi we. Hayang boga rejeki teh sia. Hayang boga rejeki teh nepi ka kitu. Teu pira eta teh hayang kabeuri pelenis. Allah, teduh teuing. Hayang kabeuri ka HP.
hayang asaan digengge. Maksudna mah hayang acting cara batur, hayang kabeuli HP. Kabeuli bibi, kabeuli ngan dininya di sipatat. Anu ngagarantung teh nu bodas teh geuning sampeu. Eta masalah sape atuh tape. Kitu. Di Arab teh sugan teh yeuh jelema teh saroleh kabeh geuning aya we nu kurang ajarna. Aya wae nya. Kumaha talalakon di Arab ya teh? Boga dunungan teh guru, guru SD. Kasep. Garwana teteh. Can gaduh putra. Anjing-anjing angkat tinggal salakina di imah teh. Hayu bibi keur ngepel we kitu tah. Rarasaan teh salakina oge nya carogena teh tos angkat boro bibi teh da ditu mah kudu dijilbab ya kudu dicadar. Aya eta teh kotor dadakan bibi teh ku bibi teh dempel. Bari jeung boleklak pingping ka mana karep. Sangeunahna. Si horeng aya nu nyawangkeun dunungan pameget. Cacan angkat. Meureun kabita nempo pingping bibi. Jog gabrung teh ti tukang ngebekem atuh. Dipangku. Bibi dipangku dibawa ka tempat tidur. Ulu. Bari surukna teh dikana biwirkeun maksudna mah ulah cekcok. Jempe. Dirangsadan tah baju bibi tah kudunungan pameget. Lain mun urang eta tulung ngajerit. Nah, ka atuh lain menta tulung ngajerit. Menta tulung ka saha di lembur batur? Da eueuh nu wawuh. Ngajerit oge kalah beak tanaga. Meni jempe we da puguh genah ongkoh. Jeuk bibi oge heuh. Isukna kalah tawaran deui. Isukna ah ditawaran deui we ku bibi teh. Berkesan bibi mah diperkosa ku urang Arab. Ingat wae nepi ka ayeuna Neng. Sarua jeung si Dedi Agil. Marukana. Naha? Ei. Naon bibi? Jelema jangkung gede maklum. Maklum. Bulu dada teh pinuh atuh. Kuat keremet. Awas make helm godeg teh ka dieu tah. Tuh. Bobogaanana wah. Sugem si Benyang spektakuler. Sama si Benyang nya gede nyampanya. Jeung eta gerakanana Neng teu sangka urang Arab. Gerakan kumaha? Anu sok disaurkeun ku Pak Haji Apo di dieu mah keujeung aya gerakan ajul gedang teh aya di ditu. Aya gerakan entep senok, kapal miring, santok bogo, bangkong sapintrong. Lele kajeng jehe karecek marmot teu eleh deet dilawan tak ku bibi ku gereyem nilem ngajengkak tak kitu mah gereyem nilem marukana gereyem gereyem nilem dikombinasikeun jeung santok bogo waduh Neng ngabrileng. Nah, bibi menaker pisan jorang teh sanes nya pangalaman. Pangalaman nu ka. Nepi ka kitu ta pangalaman bibi ku hirup-hirup, kunaon ku hirup hayang senang. Hayang senang. Hayang boga rejeki, tah ulah ka sorang ku nen mah geulis bageur. Sabibieun. Sabibieun. Silaka dorakana bibi mah da ngadoa ka pangeran teh Gusti nyangakeun abdi panggebrus keneh ka neraka jahanam. Rumaos hirup teh ngancurun. Eueuh da dasar agama taneng mah aya. Bener. Polos pisan di sieu mah kana dosa. Disemput oge bibi mah sampah masyarakat. Yeuh, ka Cikoneng ngaliwat bibi mah sedih. Rek ka pasar teh. Eueuh nu nanya tah kaum ibu teh ka bibi naon sababna tanya kitu meureun apal kana kalakuan bibi. Nyebut oge geuning. Aing ngaliwat bibi teh murukana cingkara ceuwis ta urang Cikoneng pajarkeun teh tuh cenah tingali si Hamur Kanyut ngaliwat. Nyebutna oge Hamur Kanyut. Alah naon? Da eta meureun salakina dumeh salakina geus ngasaan bibi. Apa uninga Neng Banar Doma Dayat? Ngeran. Tapi geus ngasaan bibi teh.
mimiti diperkosa teh ku eta. Marukana. Aduh, ampun teuing bibi. Ulah ka sorang ku nen manen. Ulah dumeh bogoh kalalaki teh ulah dumeh gede pamerena der kahormatan dibikeun saacana ngaliwatan hukum tikah. Naudzubillah suma naudzubillah, Neng. Kade Neng. Keuneh ku bibi sila kadorakana mah Neng mah entong. Komo gadis-gadis urang Cikoneng mah cing saroleha. Atuh ka ABG lalaki nantong mah kejeung merkosa hayang mah kawin heula we lah era bisi abus kana buser. Nya. Bisi asup kana patroma. Nama bae kampung jadi tercemar teteh kitu teh. Murukana teh. Bisi asup kana buset kae buser. Aya jelema begang-begang datang ka imah bibi. Lungak longo ka pipir. Manawi aya nu ngisah doma. Saha? Saha si kacai. Bibi keur ngisikan ti tukang nangkod ta ka bibi. Nya. Ujar ka teh nana moal lila cenah kitu. Hampura bibi mah Neng. Kuneng ulah ka sorang nu kitu patut era. Inung bapak bakal kaganggu bakal wiwirang di kolong catang upami ngadangu anu jadi anak benang kahormatanana saacana ngaliwatan hukum tikah Neng kade cing hati-hati kade bakal jadi sabiwir hiji tah awewe mah sengkaleng awewe mah masih acara lalaki seeng tamaga loba pepotongan bibi teh diantarana tadi si Koneng aya anu lega tarang buleud geuning sirahna teh ngaranna Saripudin. Popotongan popotongan bibi teteh ampun teh bibi mah baheula lamun ieu mah lamun dicaritakeun heueuh ka gorengan ieu mah aib nya aib naon Pak Haji apa uninga lara ya, ya. Tah jeung putrana si Kapep teh maru teteh. Fungsi ngagetrik-getrik bibi baheula. Aduh. Ku tante ngeureuy ye ka bibi sing ngaraosa bibi. Fungsi ngaraosa. Tebat teuing. Teu pira dibere lauk tilu tuku si Kapep teh harita teh. Ditukeran ku lauk eta mah lauk. Nya. Tah kitu bibi geulis bibi mah ngawaratosan ka Neng. Deudeuh teuing bageur. Ulah dugi kaka alaman ku Neng mah omat. Percanten salira mah parantos pinuh kuridikan rohani jeung jasmani. Ulah ka sorang Aswata mah ulah geus nepi sampurasun sang panita. Aduh Neng. Bibi mah aya tamu. Aduh tobat teuing wartoskeun atuh Kakang jeung Rama. Sumawi hayu aja. Ama gelis aya tamu ama ay. Campurasun rampes sangar prangatan sayogikeun tempat. Naheur cai. Inggih, mangga.
kasepuhanmu. Damang. Aya hibar amuing-amuing mangaling-iling-iling. Punyung kasih punyung-punyung. Sembah kepihatuh. Ditampi nuhun mangga lingih-lingih-lingih. Ngenakeun ta ieu pun anak Aswatama? Oh ieu teh putra. Pun anak. Mangga lingih-lingih-lingih. Mana putrina nyawa? Encan, tenang, tenang, tenang. Rampes mangga-mangga lingih-lingih. Mana awewe na mah? Encan, bisa cari-cari. Hayang geura ningga kumaha teh rupana awewe? Saka gunturan madu kaurugan menyan putih kasumpingan hiji sepuh anu parantos pinuh ku pangaweru nya eta ti padepokan Sokalima Astina. Nikmat ka kupingna eta sasauran teh ngageleser kana kuping emang hartosna salira teh parantos pinuh ilmu jemar ku panalar pinuh ku wawasan eta kasauran leur nuhun ditampi ya kana naon rupiha pembage nanging hapunten pun emang teh ieu teh sasat. Teu aya wartos ti tadina teu aya ibarat ti tadina bari dongkap saromongan. Leureut. Hapunten sakali deui. Ih, sami-sami. Sareungna deui ieu teh kaula teh kaget. Buruduna tamu ti palih kidul. Maksad teh aya pikeur saeunaon ieu teu reuwas kaula teh. Satu acana kana pamaksadan mang teh ieu teh bade nguningakeun heula pun mang madorna leres leres parantos uninga yeun mang madorna parantos terus jadi tak kasohor mang mah pan pedah cari jadi haji tak ieu nguningakeun pun anak ieu teh oh eta teh putra pun anak
si mencenges lalaki ngan hiji-hiji na aswatama ngarana wadana senen hobi na mancing saka pengsok ngadu japati iya sakali-kali nyaita sok adan di masjid can jadi haji beres beres ngan hapunten ari adan bisa ngan dakwah teh bisa ngan ayo pun anak leres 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 tuh itu tuh Citra Yuda gerak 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 nuhun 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 mana apa beda teh apa beda kemana kacan lupina tah ari mang dongkap ka dia saperkawis atau anyang sono kadua nak perkawis ngenalkan katilu nak perkawis mangte ayah pamaksadan leres tadi parantos diuningakeun mangte gaduh anak lalaki ngan hiji-hijina ngaranna aswatama ta ieu buktosna leres da puguh ka anak atuh tong bujeng hinga nu hiji sanajan anu seueur anak oge katinggalna kanu gede nyah ku gedena kanu leutik nyah ku leutikna tuh komo deui bari hiji tak mangte gaduh anak teh gering tuang putra teh teu damang udur teu damang naon ari udurna teh sanes kanker sanes liver tapi pun anak teh nya eta kaserang penyakit asmara katarik birahi kapentang asmara agama nyaeta di tempat teh aya mawar bodas aya kemang malati manawi eta teu acan aya bangbara nu nyanak manawi can aya bangbara nu nyeuseup eta malati teh bade dipilileuheungkeun ku pun anak bade dipetik gening teu aya sanes anak ditalungtik eta putri teh eta malati teh tuang putri leres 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 kagungan kagungan putra teh istri awewe pun anak teh kakasihna Dila Ningrum leres cocok cocok wartosna eta Dila Ningrum teh tacan aya kacan can gaduh salaki ai nila-nila kitu mamang oge apa meureun Pak Haji Sansan di teh nya ai nila kancana teh mah leres kana eta Dewi Dila Ningrum aya wae di dieu mah bisi diheureuyan ku si Kaep nya ge leutik bangor teh jelema teh bisi di harewosan ku mantri baran leres tah maksad teh bade nyangakeun sabda panglamar nguningakeun ti sobat-sobatna ieu pun anak oge ti murid-murid mang ti Awanga ti Mandura ti Astina ti Amarta sadayana ngiring nyumbang poh tanaga emutan sareng sajabina tah kitu kinten-kintenna kumaha mang yang akan sabda panglamar teh ditampi kinten kinten lah ayaku bagja bagja sepuh malahan yete anu dicita-citaku kaula kaula teh hoyong gaduh incu ite cocok sami atuh sami komo deui ayeuna kaula rek bebesanan jeung sarua jeung kaula pada-pada pandita gitu cek mau ge mung di dieu mah teu acan canggih panginten sapertos di Astina padepokan teh nya teu acan dan di ditu mah pun anak teh murid-murid leh parantos kana komputer eta teh parantos kana Pentium 4 internet ulina suatama parantos ka jaringan dunia www www.jajarsokalima.com upami salira engke 400
aya di dieu tiasa hubungan teh dina internet. Ai internet teh di mana kawitna? Eta teh ti Tanjung Sari, kapungkur mah disebutna teh Cilembu. Eta mah Arnet atuh aya Arnet ya. Tos digentos. Itu yang mangga kui Arna. Kumaha? Bagja kalarasan pisan pun anak teteh acan boga salaki cing tandaekeun pasti jodohna pun anak ieu. Pasti ieu mah. Tinggal ya mah. Kaula mah bagja wae. Nanging da yakitu pan. Kumaha? Ari jadina pertikahan teteh disanarkeun kana ridona kolot kana doana baraya wungkul tapi tetep kedah ngalangkungan cinta antawis jinis sareng jinisna. Teu hade ngadung-adung laras. Dai punana mata kedah ditaros deui. Aya kararase di jalan di gabrung. Asmarangsang itu cacak ye teh budak teh can can tepang sareng tuang putra teh pun anak teh karek beja karek beja teh ulu cing atuh ayeuna mah kumaha ya urang tanya we pun anakna beres bari jeung hoyong terang kumaha minantu teh mana cing gabrong cenah hoyong mudah-mudahan we cing kan mana tuang putra yei nen cenah nen tuh Nila Ningrum Bibiman Nglan cing ka itu wayahna bibi ka ulama namu teu hayang jeung hareup oge ka ulah teh teu hayang kana kararitu wayahna aku ku sampean bibi wayahna yap ka dieu anaki datan niratangan emang pagulingan rana denera kang sabia prapta ngahaturkeun semah maktos ama cilaka aing ye ceuk aing oge narima beja teh kitu koplok teh sia tong borosia si kacai geura moal daekeun anu teu manah sia teh nah kabeda-beda teh ngasuh teh badut batalkeun sia batalkeun era aing era daso ge madahkeun mah. Oh, ya wa. Aduh, ampun teh. Lah mata teh. Si beungeut heula ceuk aing oge isuk-isuk teh belegum. Nepi ka kitu bebeng mah. Tong bor maneh budak ora aing oge teh sudi. Nah, siapa kabina-bina ting nama? Iya teh gelis ama teh kasumpingan. Henteu mang madongkap ka desa teh bade milarian tanah mana we aya di desa. Milarian tanah sareng doma. Bade milarian tanah keur kanang doma mang ge. Kitu mah. Gaduh petet ti Haji Nugraha. Ieu anak si cantik bade milarian tanah sakantenan bade melak jukutna mentawai ka Haji Apoera mang teh jukut keur kanang si tah kitu sanes bade ngalamar ieu mah ameung we ka dieu kitu tadi mah heureuy heureuy aduh ampun teuing tadi mah babalagonya mata teh leuh atuh sareng kapep kabina-bina teuing aing
jadi wayah nanyai sepuh nyai teh aya nu rek ngabilileuheungkeun kumaha mangga Rino mangga bujeng hingga di enjing pangetokeun ayeuna keneh oge mangga anu mana pisalakieun teh tah sanes nyai sanes hampura deuh teh mah asa tawang kumaha teh geus ceuk aing oge sia takblok jadi geningan ai geus jonghok mah jeung nyai teu panasaran imalan jadi kumaha tuh heuh meureun batal nyai nasib nepi ka kieu keun bae teu make ipekah oge atuh iya kasepuhan ieu naon urang ka kebon jagong kumaha gusti ieu atuh ka itu meureun teu ditarima nyai meningkat citarum amun teng teuingeun adek ngaramet dewe di panjapo kitu geuning kawiwirang kala sia teh aswatama nepi ka kitu lain panon teh eta bukti kahayang teh teu mungkin teu mungkin mending bikai ama kasep dek dipilarian ku kaula tinggalikeun hapunten dongkapna ka dieu teh nya kitu emang teh jalan-jalan aya ngajak-ngajakeun suku tamat cangkeul bisa nyalendorkeun atukeun bae sugane aya nu ngurus kawin ka nya teh ku anakna ka ku bapana ampe ka ku sia ka nya kawin minat teuing bope kumana ibu tah kitu bade ngurilingan heula tempat ieu mang ieu eh atuh bari ngantosan itu tuangan anta tekedah nak bantun mang oge dikasih beleun pisan sia suatama nu ampun da kukuh wae teteh kulon suatama teh bari ngalamar nanging nanya kitu kaayaan pun anak teh geuning leras punten ah heureuy teh mah heureuy penasti kersah yang tumampara Aswatama ngamuk bakatingku ajrih gurerencangan ditabrak kaayaan tempat hingga ngagebrai pantona eces jentre pertelengemang bolet Dewi Nilan Ningrum lanta parah deui Aswatama ngagusur Dewi Nilan Ningrum nuhun ama kumaha bita nyai digusur bade dipaksa putra kada laki ka sebelah ka bina-bina amit-amit udah sia dihina ai bener templak kaget tenera haningali itu ge anak kaula keneh nu cikak bangsat ngahina luar biasa sabalikna sampean de kahina ka anak kaula utang pati berapati utang wilang bae wilang simulati tegah raya apa kon wani barang aku
rawani teuing ngapakulanang pelanang. Maju tur. Yeah.
Bare sugante lain ngahreuya teh si goblok. Geulis buktina mah heuh, putrina mah geulis. Oh, cantik. Cucungik panita gejul teh tah. Dilejokeun meunang. Dilejokeun bibijil geura teh nu kemu. Ngahina luar biasa ka urang astina. Nganggap remeh. Ngaja aing membawa harta kakayaan nu asih di pulang sengit. Der mere nu dewok. Deungeun aing kasinggung aing. Aling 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 aling. Mun. Aling ai geura mah ka dewang barusan model kitu. Hei, ya. Geuning buktina mah geulis ya anak teh. Rada kaula teh can tamat atuh ngomong teh. Bener. Ieu mah dar ujung cing parolotot. Kata ngabobodo. Ngahina anjeun ka kaum ibu. Heh. Biji teh ti saha sampean. Wah, ya. Ngahina pasar. Ulah nafsu teuing atuh. Teungeulan nepi ka tarariis kitu. Acan goblok. Teungeulan aing mareureuy deuh. Ayeuna ditampiling paketos ya utah geutih. Tong disebut urang Ngarjasari aing teu bisa kitu mah. Sebalik kanan mana bukti na mana tengah lawan. Ya, jika na punah tak ku hiji. Punah ku hiji. Kamana karapes yang ngomong teh ka Waslin panita. Manya teungeulan 11 kudu punah ku hiji. Cing balik hitung deh oi. Cing balik hitung deh oi. 10 deh hitung nakna. Oh jadi kedah dipunahan. Iya. Balik ngaran sampean. Paduli. Oh turunan tadi itu nak kursi terayuna. Kudu jangan pasal. Untung ada lewas goblok. Marukana marukana aing dek sieun sanajan mana bisa ngukir langit. Gak apa-apa. Aing mau ngejar satu jang besok ke dulu. Oh montong ada dewas ya goblok. Oh turunan aing dia pasal jeung itu. Tah. Tah. Iya. Lompat tah si goblok. Marukana meureun si mah aing dia si marhaya. Sieuneun euy, sieuneun euy. Si mah aing teh sieuneun. Hayang ya hoe aing mah deuleuh. Nepikan teh euy, leuting ngomorah nepi ka kolot eta euy. Heeh. Kalakuan daerah-daerah. Naon teh radio naon? Aya ngomong di bulan itu. Sakitu bageurna. Nyeun kaonaran di saban tempat. Di jaman atuh mah cicing bar teh. Cing, rasa teh bakal modar geus tampola jiga batur mah salat sameang, rajeun ka masjid siap nyokot sajadah. Di zaman nama Atmaja Cigebar gitu. Wah, oh, tentu para saya gitu. Nuhajat kurun. Sejadi. Wakai jengian kawanaran di Padepokan dulu. Urang Padepokan teh tukang usik, tukang silat kabeh dulu. Ulah nganggap enteng, ey. Iya, lupa saya juga nama. Pisah, hanya pisah karunya. Di bola mana tuh deh. Hayang aing mah ribut jeung nu gede sungut teh sing harepan deuleuh aing teh. Goblok panita leluh ka aing. Ngirimkeun ganggaung werjit guna-guna ngabledak kana ulah aing. Moal mati panita moal deuleuh. Ngan lieu
geus eutik. Goblok euy ning ngan hulu euy. Ning ngan hulu euy. Langap nu lain-lain ka padepokan Talung Galong geung merejit diomongkeun aing dalah. Eta nepi ka kitu neluh ka aing. Goblok ka bener. Euy. Anu neungeul kana hulu aing teh sia. Goblok sia. Maru kana aing teh sieuneun beureun. Goblok hulu aing nintot. Kumaha lamun beno aing reuneuh? Goblok. Ke naon naon maksudna sia teh? Ai si aing. Maka jeung neungeul kana hulu aing. Ai si aing datang ka padepokan arek naon? Por. Wajar we lalaki mah ngalamar ka wewe. Wajar. Heeh. Bener, wajar bener. Sarupa kitu rupana teh. Tapi eta ditarima henteu bogohkeun awewehna henteu ka suwata mah anak dorna teh. Teuing. Heeh. Aing ngalamar ka nu geulis ngan ti ditu mere langsung. Mere demong. Panteng nah aing kasinggung mun keur mah nempek pantes keur sia mah aduh oh bobong kitu mah sarua busuk lapar ulah ngahina hade goreng ti Allah aduh nu bebeng nu ceking nu geulis anu pegek leh tarimakeun ku si laing dah sedan selera aing mah nu kitu dulu. Salarea da kitu ai selera mah hayang kana geulis. Hayang kana beunghar ka anakna. Tapi diparengkeun ku Allah jodohna kana eueuh cangkengan. Tampi. Dengekeun ku sia. Beungeut tepi ka sarupa jeung aing. Namleg teh aduh. Jiga rai raka teh. Ya. Si laing pipilueun kana urusan dewek. Lamun di dinya hayang pasea jeung anu ngaran Cit Rayuda. Saeutik gedena sia teh kudu loba pangabisa. Di antaranana bisa karate, yudo, tinyut, yusuf, silat, takara, gelut jeung aing. Isuk ngadudak. Lain seuri. Tangap enteng ka urang dieu nganap eueuh pangabisa. Dah. Awak bejigrag kitu mah eueuh, eueuh tipe silat eueuh. Mu nyatu teuing. Hayang dibuktikeun. Lamun sia bisa silat buktoskeun, buktoskeun. Sabab dina silat mah deuleut dina gerak-gerik oge geus kaciri, dina rinat, dina rengkak bari pola kuda-kuda. Buktoskeun, buktoskeun. Deukeun ku sia. Sok leuleu aing. Ari aing. Ari nya mah sia tukang silat sok buktikeun. Kajuta kacabak euy. Aduh. Lamun dina reng-reng mah yeuh mah reng-rengan mah. Mun dina doma mah. Doma anu kalah kanyatu teh geuning. Genta payungmung. Padung dugieur. Urang teh mungkeun panabisa kuring ka sieuna. Thank you.
dipercaya. Oh itu gini itu. Oh kena ngeklak ke. Aduh, ngelo, le. Aduh. Ngos bawah. Sungkawa, ngos sungkawa, percaya si abang. Tanya. Ya sahan dulu. Sahan dulu. Cing kira-kira na rekalang nu jadi anak kasurupan meureun anaknya saha menang beja anak kami rekasinen rancetnya si Agil. Ayo didengarkan ku kami sorak nama alus. Kenapa eta sekolah loya ke kami? Cari tanah cager. Urang tuluykeun deui jeung aing panita goblok. Tapi sini. Hayang nyaho aing mah deuleuh. Utang pati bayar pati, utang urang bayar wirang. Marukana marun aing dek ngejat. Moa kena aing korol. Halo. Ayah siap moa aman dunia tetep leh-leh. Ayah kamu siap. Tawat. Kena bebeja tepa asep deh. Apa? Mau dipanggulangkan. Bu, cilaka. Juga naik ngewajin kapir di dia. Aduh aswatama kaulan tong dituluykeun bahaya kasep bahaya dina awet doge bakal terus papasiaan balik balik bahaya dan bahaya. Hirup bet getas harupaten gitu. Kira ku si Nyai kudu boga salaki ka jalma nu model kitu. Deudeuh Nyai anak kitu. Sarios ieu aya raja ti nagara Sela Bengkak. Prabu Durgalapati anu salamitna ieu sasat katarik kataji ka pati-pati ku ieu Dewi Nilaningrum. Ngaleut ngeungkeuy ngabadaleut ngemat-ngemat nyatang pinang bangsa siluman silmin. Maksad ngalamar ka ieu pertapan Banyukan Saan. Jangkung gede.
si Mardada. Isap pemedale pun tindak kendingane pun bendrong ngelatih. Jadi bodas dada antel kana bumi buluan belut jangjangan orang can bisa can bisa kagono nyai muawa kawangsul kana gara akang eh patih Allah menta pangrojong nati sarere ayi bangga ya nilandingrum muntea mah anjen teka untung tipung kata mabeas laksana kapiduria tina harti akang baka ngemasing hati tumakan pelayan bat ayo rehehehelah tina sape cipelang cipangayama cimanuk marikinda. Jumlah ulat dia malah tamtama semata. Iya, ayo. Umur. Kut menengahin saudara jika una uinya. Oh,
tarbian kawanan ting luyut sabin lulungan sahanu reka harga iwati bangsa sorangan iwati bangsa sorangan botoh domba gitu ya. Kumaha kira-kira nacina awewena bakal benang tete Dewi naon te Nilaningrum acan dalam untuk dibikin mau orang gempur we tempatnya jadilah. Padahal anak uing oge parawan. Uing daek jadi boga mantu ka raja. Yah, kumaha bapana? Bapana bolotot kitu mah. Eh, cantik anak aing mah. Meles. Di mana sakolana ayeuna? Geus maot. Pak Haji Apo yang burayak digoreng garing leheng nu bada leuhar mah jeung burayak aing mah wae dahar teh saya aya jeung babat babat rameun ye atuh eta balai saya aya goblok jelema kaya dahar jeung babat mah babat rameun lain babat
babat muning lain, babat doma lain, babat naon, babat tok peda. Babat tok rebak sakit tuh. Juri. Unga ngomong si yeye, unga heot, iwati uing anunya homa kana bahasa si yeuma. Cing sok atuh panghartikeun. Heug heug heug. Heug. Heuh heug uing ditepikeun. Supaya ngarti. Ngahaturkeun simah baptos ti abdi Gusti. Terima nuhun kumaha ieu teh aya naon saurna teh pangna dikumpulkeun teh kapan dek ngalamar putri urang mana urang pasantren Banyu Kancana oh hari ku kitu teh mah urang teh heuna tugas kudu dilaksanakeun. Heuh wayahna we. Ai gaji iraha? Oh lain-lain naon atuh anjing sia teh? Kumaha urang teh sararea ai balikna iraha? Oh lain lain naon atuh sok cing bete sia teh ai kuki salaras manuk bincareun komo panjang teuing anjing atuh kahar teh panjang teuing Oh terus ya kesia ngomong ngeje ngocolbak. Oh ngajin panjang deui ah. Sok atuh. Nyanyi anjing teh mah atuh. Ti sudi teuing aing mah. Nah, cukup long sia teh. Gede ge teu bisa. Katipu aing puas ya katipu goblok ku aing sanal hideung sabaranca temong si goblok pake jeung mahkota sagala ningangkeun ngacang heula karunya kagegeloan mun si ieu teh hayang jadi pejabat heula kumaha cageur sumaja syukur Nah, shit, the gig.
tinggal teke kerepesan dan nyiga diulang simut aing mah. Oh, diulang simut si jama. Dadah mang sadayana. Moje, ha? Moje bagja. Sadayana warga. Bagja dadah mang sadayana. Kawan-kawan datang sadaya. Kawan-kawan dadah datang sadayana. Datang bagja, bagja. Bagja raray. Bagja harapan rama. Harapan sadayana tuh. Maksudna ngalamar. Parawanya. Heeh. Kahayang Raja, laksanakan sama saya sadayana. Sabab ganjaran Raja akan saya. Sadayana balad-balad, sadayana bagja bakal ngahakan. Naon ngahakan naon? Hadiah murnya. Hadiah ti Raja. Di kedengi ku ini, di denge-denge ceng ngomong nanti dina awe siapa? Nah salah, lain salah goblok. Nanti bisa nyebut oh kagak, kagak dapat saya mah, hanya A saja. Lamu nyebut oh teh A saja. Lamu nyebut I A, lamu nyebut E A, lamu nyebut U A. Jadi lamu nyebut Bogor teh jalan ke Jakarta. Ayo nyebut Ciamis jalan ke Pangandaran. Ya lah, benar. Alah, benar. Ayo nyebut Dayeuh Kolot tatangga saya. Ya, jalan ke Banjaran sama nyebut Huntu alat barang hakan. Nyebut irung alat napas, nyebut panon mata, leungeun pandangan tangan, suku alat ngalangka. Dipikir heula. Spontan gila. Bener euy. Sigana sapoe-sapopoena kitu teh. Nyebut cing cangkeling manuk cingkleung cing neten naon cing? Ah, apa-apaan. Apa-apaan. Kaya jalma ayan. Geuh nyebut kawas nyebut nu gelo teh jalma ayan. Hayu nyebut Haji Apo kakak saya. Geuh adina itu euy. Bisa. Paman si Apep itu. Aduh. Ampun Gusti nu Maha Agung sia dibere nu hese anjing. Bapana anak nakal teh. Dibere nu hese mangga saya mah tak akan bangga. Bener nang hese pabeulit. Heuh. Dia gerak ka dieu. Apa? Dia. Ah, kagak. Jangan ah, banyak anak-anak. Ye, keun bae omongkeun beleguk. Kagak. Ye. Jangan. Ye, atuh sakali mah. Jangan ah. Jangan. Nah, cik maneh teh naon? Cik keung nyebut ulah naon? Cik situ teh jangan. Keukeuh dipaksa. Ya. Teh heuh anjing kan poho. Aduh, heuh. Alah, nyebut kanyut. Kanyut. Tatangana palangkakan. Heuh, anjing. Ayo nyebut bujur pantat. Alah. Ayo nyebut ngising kababayan. Alah. Alah sia nu hese naon nya.
Yuk sia. Nyebut boel. Ya, gampang. Naon liang tai? Ajis. Goblok. Geuning becus sia teh goblok. Katipu aing. Goblok teh. Tenawa samya merbayaksa samya pada merbayaksa wontening satengah ayeuna urang sararea sasat tereh nepi ta ka eta pertapan Banyu Kanjana teh euy. Ari awewehna teh nyaan teh gulis? Ada urang oge can dulu. Anu penting mah kapalai raja urang Laksana heuh nya. Urang mangan ukur pancen. Kumaha cenah? Kumaha ayeuna? Tah ai raja urang teh ayeuna keur kaitung ngalamar ayeuna teh ieu tempat pertapan teh kudu ditingker 10 meter duaan mah ku urang. Maksudna sabab yakin raja urang teh pesimis. Ari pesimis teh nyaeta teu yakin erek dibikeunna eta awewe sabab ningali syariat. Raja urang teh suku diu awak buta diri teureuh reseksi moal mungkin ditarima. Tah tangtuna oge ku diterima teh bakal maksa mirusa. Tangtuna eta awewe jeung panita bakal kabur tak ku urang jaga di dieu tingker. Ngarti? Ku jadi anu rek kaitu langsung mah raja jeung Gusti Pati. Raja jeung Gusti Patih dek langsung ngajorag ka pertapan. Heeh. Ngan urang di dieu ngadekeng beusi kabur ka dieu tagening eta ngarti. Siap, awas. 10 meter hiji duaan. Ngajaga waspada permana tinggal. Iya, pada. Jika sampun dumugi dateng arsa ya ulang tereh nepi euy sumuh tungtung nama akang silaik naluturkeun deuleujang marukana meureunan kumaha keung meureun teh si ontohon mudah-mudahan dewek bisa ngajodohkan eta dewek di Laningrum ya. Lain ya muni keukeuh ieu bokap aing. Tapi kamurugul teh. Murugul pisan cing Pak Cigoy euy hatete. Akang nu eleh ning eta. Ning silaing nuturkeun aing. Pada melang atuh. Ari wae ka kolot. Mun bapa kumaha onam teh saha nu marek etakeun emak. Ade goreng.
tebih keneh teh Pak ka pertapan teh jauh ya. Ya ti dieu mah meureun geus rada we deukeut meusan. Lainnya teteh kumaha bapak teh meni keukeuh kitu Pak. Noyod dek nganyeri mah. Dewek teh kumaha atuh da hate jang? Hate mah da puguh hate dipangpalerkeun ge hese. Aing anukur dina bayangan wae mah ucu dewek teh kanila ningrum teh ngan ukur miyuni balebat ari datang ngan sajorelat. Deuh, aki-aki beger eta. Heeh, aya kata-kata mutiarana. Lain abdi mah kurang kumaha eta kagelisan mah heuh eta dek teh hayang dua. Aki-aki mun urang mah ngeunteung ye euy. Mawa sendiri. Ah, dasar. Naon teh? Syahadah ilmuah. Syahadah. Saha. Naon teh teh? Bunga goreng sangu meureun. Atau mah goreng lukmas. Lain bangsa naon itu pancing karuliwat gitu kadeja moa separatis ha separatis anu ngeberontak atawa teroris mah jauh-jauh atau jauh-jauh da lain tempat salju ieu mah make teroris. Nah, si teh ngomong teh. Tempat salju teroris. Apa teroris mah di mana urang aya salju atawa aya angin pan sok ngagibri gini awak teh kitu tah. Teroris, tariris eta teh mah. Si teh jauh-jauh. Teroris, tariris. Jauh tina teroris tina tariris. Nah, ojang nyampeurkeun itu sia-sia. Ulu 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 anjir. Ini berwes gitu dulu. Bangsa naon katanya Turki nih teh. Jika makhluk di dalam laut. Siput siput. Lamun di laut teteh makhluk naon gitu teh. Kepiting. Lamun iya, iya bola kutak. Cabok siak waing. Lamun si laing kuda laut. Manehna empot. Bandar siro. Kau juga relo je lemah teh. Naon ngomong naon mana teh. Lain ima ibarat gitu. Barat naon? Lamun dina mobil kuring meureunan Corolla ieu meureunan Keor silaing Bemo aya aing rek miluan maneh korong anjing sia teu nyambung dina mobil kana korong ampun alah. Cik aing oge. Lamun dina bubuahan kuring rambutan si ieu apa bapa dewek mangu di deket-deket kene jeung rupa aing teh sia mah. Ari aing kalinggem anjing teh lain akal deui jeung mah tu. Ya ina. Lamun dina imah. Ye hotel. Hotel berbintang 5. Kuring meureunan
Loteng mah loteng. Loteng di lotengkeun. Silaing meureunan imah kontrakan da wala. Ari aing maneh mah cenah capit. Nanti nyamong anjing. Geus na ampak. Duh, ampun. Alah. Cing atuh bere nu hade kitu jang. Karunya heuh. Heuh gitu. Supaya semangat geus. Lamun dina kue. Hijog euy, naon euy. Yang bolu teleng euy. Eitaeun hayang ngadengekeun tapi geus amok acung. Wing kue bolu. Euy heuh jog. Ieu cenah ieu. Putri noong. Ai kuring nah hayang cileing cileing bapau ari uwi mana ti kotok ai ti kotok kue anjing apakah ampun alah ampun jangan ada mana cuy kuring teh semar se semar semir semar semar aya tak cepot itu nu tukang dawala da para ronok ngaran teh nya lamun ieu semar mah semar Syamsuddin kuring cepot Sutisna teh ieu dawala hayati nah ngaran awewe atuh jauh jauh di kamar anda oi pada ngajug-jug pertapa banyukan sana se dek naon dek ngalamar sim kuring teh se dek ngalamar ngana cak awewe payu pisahnya nah sarua yang uing oi uing oge samaksud ieu dek ngalamar kasaha kaeta awewe Dewi Nilaningrum ulu dedengean teh dek ngalamar ka Nilaningrum heeh urang ajar sih nyaho molotot eta teh kabogohan dulu anjir hawa awewe eta semar kakara aing nepi ka kitu eta emong lalaki teh biasana mah jadi jelema sobar nah aya jadi kitu bapak aing jadi wania nyaan kapeletna teh bapak urang ngaganggu Dewi Nilaningrum dina harti hayang saling disaleupan saling singareupan jeung aing dibelaan nyawa motor atuh oh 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 eta jelema kieu gede kawani dibelaan bungana romongan panayang teteh heueuh sia sok saha-saha anu ngaganggu Dewi Nilaningrum dina harti hayang saling disaleupan jeung aing sia teh ujung-ujung ngamak sia kabeh. Oh, da kitu akibatna tah. Juga ceuing oge geus eureunan atuh. Urang kumaha emak geulis cicing sia. Teungeunah deuleu bebene dek di heureuyan batur. Waduh anjir. Meuni teu pantes eta aki-aki ngomong kitu. Acan ge tepung geus bebene. Acan ge tepung geus nyebut bebene, bebenul lain bebene. Urang ajar sia. Jelema kieu patut hayang kawin ka awewe geulis. Tobat Gusti. Ngeunteung sia tina teh sarupa jeung nu kasep goblok. Dek kasep dek henteu ari jodoh mah deuleu. Pak, geus Pak, tungtungna mah tak kitu geuning jadi pasaya urang teh. Ah cicing sia, keneh aing gelut. Kumaha atuh geus kieu bapak teh? Gugu mah gugu we atuh. Heuh ya kitu ada isu anu ngaganggu mah murid anak na tanggung jawab. Aya kana aing teh deuleu nanyakeun wungku sateu dek ngalamar. Heuh si lain dek ngalamar deui. Heeh, nanaonan?
Eta teh saingan aing geuleuh. Nganu harti ngajak pasea jeung dewek. Lain hehehe sia. Tetenya ari sia semar. Sa. Aduh, Gusti era aing. Kolot tapi ka kitu kan. Haling kitu bepeng. Naon sia teh? Haling ka cemunur. Haling nu beger kana kitu. Nu beger mah bisi teu laksana kawin kan nyumput kitu. Bisi cacat. Geune ku Abah urang tulungan. Kaitu jang, kaitu jang. Tulungan aing jang. Kaki itunya oi. Mana teh bapana atawa anakna? Dewek teh bapana. Bapa tani. Jadi eta nu hideung teh anak mana? Anak kering mung di baju nya kitu eneng. Buligir keneh teteh. Nya pun hapun jene pun anak teteh idiot. Idiot. Peksing harapan kanya. Lamun teh mah ayeuna maneh melaan anak bener anak anak maneh sok. Yeuh raja aing anu geus kaitu mah deuleu. Aing ngajaga di dieu. Bisi awewe kabur ditewak ku aing di dieu. Pokona didinya ulah ngaganggu eta awewe dina harti saling hareupan jeung dewek sok. Wanieun sia, tai. Ha. Nu goreng patut kieu mah moal diambeuan ku awewe moal. Nararasaan sia kasep kitu. Ha. Entong hayang meuli pispot. Cucurut anapun batu. Entong hayang kasih cepot cemberut mah geuna nyatu lawan ka hawa lawan selain alis ning lawan wae jauh sieun goblok jeung neungeul lawan teh dilawan cikan sok teh nyaho teh hay matur ewa siap dedeng yeun teu kalamar putri heeh ah siap mundar yeuh leuh naon sila ka aing didengkeun lawan atuh heungeup leuh. Jadi gangguan beureun ka raja aing. Tuna lampah eta kacarios Raden Gatot Kaca. Nampi pancen ti Prabu Yudhistira Raja Amarta pikeun ngalamar Dewi Nilaningrum. Raja Amarta Kandang ni
tiasa kabantun wae. Sang pandita sampurasun ieu kabeh. Bima putra kang lumamba mandeg satengah kinarga. Sumpah lukut naun nagara wilubuh hideung jadi bodas dada antal kana bumi buluan belut jangjangan orai kanza. Ari kitu kulang. Can kabantun eta anu kakasih Dewi Nila Ningrum wawa kawangsu kitu sumpah payunun Sang Nalendra. Oh sae. Sae. Kukituna hamba rakyat nagara Amarta lain narung harti kaula sul kana kewajiban lepas tina tanggung jawab. Sumuhun. Tapi kaulah minta bantuan sebab keamanan ulah ngandalkeun kaulah unggul. Tapi geus jadi tanggung jawab salah keluarga negara. Wah, mudah-mudahan baik tiasa kabantun eta putri. Culung! Naon teh? Culung! Raden Gatotkaca ngadangu aya anu munut tulung ningali kaluhuri yakin ieu Astra Jingga nuju aya di awang-awang. Oh, saha bobo. Alhamdulillah, selamat euy. Alhamdulillah, Kakang di mana we? Alah, nyang sang neuleu dina tagaramutan. Alah, cekek, geus ada loba sireum. Alah, aya bambara neuleu. Gerok sia. Jadi tulungan nyebut bambara. Jadi tulungan nyebut bambara. Tolong! Ning mane wot dora udang mane hay dua makhluk atuh hiji aduh nah sedek wae jauh wae ah akas selamat alhamdulillah euy alhamdulillah aya walu naon ada si lain kuring mah pae manya nu pae ngasoblak euy. Hanya nupai hiri. Duh, aduh, gusti. Hanya nupai hiri ditkan. Gening itu bapak komandan. Bapak lanud. Semah kapi hatur agan. Bagja abdi hirup. Nyak jelema macekai ngoge kuma syariat. Panjang irungna panjang umurna oge. Alhamdulillah, gusti. Mana minta syariat pabang-bang. Ya. Nuhun agan ah barang gapruk oge yakin ieu agan ceuk abdi. Hay petenya we. Atuh sihat nyebut tangkaramutan. Alah. Punten ah. Nyebut tangkaramutan. Alhamdulillah. Mana jengkar ka mana ieu teh anom teh? Dawala. Kulan. Kaula teu nampi pancen ti wa Prabu. Ti saha? Tapi omat ieu rahasia yeuh. Rahasia. Rahasia naon? Rahasia negara. Ulah cekcok. Nah naon?
Wa Prabu palai garwaan deui. Gusti lu. Gusti Prabu teh palai garwaan deui. Iya. Kasaha ulah? Kasaha. Dewi Nileningrum kaula trek ngalamar ieu teh. Gusti. Aya bahan jadi maru jeung raja ieu. Bapak aing. Pantes aya raja mah atuh. Hai Semar. Hai mana ni ke mana? Yang naon sama bayar luhur. Duh, nguningakeun kan abdi teh dialungkeun kulan ku buta. Buta naon? Duh, ka buta naon da puguh galak abdi. Jarangkung gede buta na ge, ka desa nyolok kana panon aing. Jumut sidik teh mah. Ulah. Pangijing buta naon? Agan abdi teh mios ti rorompok teh nyarengan pun bapa kula. Nyarengan bapa Wa Semar. Sumuhun. Pun bapa geura aduh agan isin abdi nyangemkeunana ge. Naon? Hah? Duka kumaha kulan pun bapa ayeuna kawas budak balik di kabudak. Nyeuceuheuk. Naon? Kurus tunyung. Agan pasti gumujang gera. Tau. Pun bapak gera pada ngawayu. Balik siya. Semuhun. Kasaha. Hayang kawin deui. Kasaha. Kadewi nya tang disaurkeun ku agan name kadewi Nilaningrum. Naon? Baru. Kasaha. Dewi Nilaningrum. Paur geus ngegerem kitu mah leyek geura ku agan cuman teh bapa teh mending kana ku agan diirikna kitu mending ku agan diirikna ku abdi mah doraka ke abdi jeung kumaha sarua aya nitah oge ning eta jeung kumaha batur mah mending ku agan jeung digali ku batur rido bisi teu apal ka masidik dilamar ku haula. Tah kitu we ku agan saurkeun wa kitu ai agan nyebat ka pun bapa naon menik pihoraan ku ya wa tah kitu wa galehan maneh kitu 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 ngan galak pun bapa teh eta penak sareng buta ai buta teh sami dedek kalamar nada jo cangangang we pun bapa ngambek wajra teh ngahareuyan ka bogo aing jeung aing cenah gelut nyangeun teu ngeunah abdi anakna. Cing cobian ku agan. Naon? Eta terek dilamar ku kaula kitu wa. Jadi aing Wa Semar di mana? Di ditu nuju gelut. Ini seuneu. Mun urang mah init. Eta aing ceplak pisan. Geus si dawalah ka aing ceplak-ceplak yeuh. Heeh. Jigan geuleuh. Heueuh kami bina bejana siap layak kawin uluh ayana aki-aki pada hari tenggelan tiheng lawan alah nak uluh ayanah duh naga sarang saha kan dek aulah bah nuhun nuhun naga upami daya kan terasa ini tenggelan panggitan uang nuhun naga sawang suhun abah naun itu panggara pika kita. Iya pada ngahereuyan indung barudak. Ngahereuyan wasitiragen. Sanes. Salon bebele. Agan tasan uninga uah pada bojoan deui. Aduh. Ya wong ngeten yaki-yaki. Luas cerita luas. Geus teu eleum. Kasaha? Cun Dewi Nilaningrum. Geus teu era deui. Goblok siang ngabongohan kurang ajar. Aduh.
upami teu aya pitulung agan lapur we panginten wa teh. Nuhun agan. Wasmer bener nangka. Badranaya kitu nuhun. We poho sori wa. Jadi yakin sampean teh yang kawin Semar? Cumuhun nun. Ya eta ka dewe nilaningrum. Leres genti ku beyoh mah. Ah, nanaonana teh. Yeuh, cing gableg ka kenyo Badranaya. Nah, gableg beungeutan teh kumaha Badranaya? Eling sampean. Ih, motorogan sia jebeu. Numpawi wa ulu itu si edan. Edan, ya bro. Kami napina teuing sia teh ngahina teh kaing teh. Alah, ampun teuing coba itu make nu kitu. Kameramen. Pamendak, Pak. Tina gawir. Aduh. Sia teh ngahina bi teh kaing nyebut jebau jebeu apun teh ah siksa siksa ngerakeun sia itu gelut jago teh tara lila sudah reng-reng meunang manehna mah ngan moal meunang hadiah we ai tilu tenggaran mah alah eta mah buta nyampeurkeun tadi dicokot buuk ti tukang genong macan prat kitu tadi backhand di backhand tuh buuk gila ayo gelap mbak gelap mam bici kene goblok. Ya, yang mamam aja. Aduh, ya, bere ku aing. Saya ta bere. Ah, lumayan ye euy. Aduh, palae mamam. Entah. Aduh, anjing waduh pala. Aduh, bau wala. Hah? Bau, mau? Heg, dibere deui mau. Bau aja kambing kelenan. Aduh. Wah, bau mingke jero kene. Eh, kajaman ke paling mana? Nah, eh, basi, eh. Duh, eh, nggak, eh, ah. Lama nanyakan dudungan yang banyakkan pujit. Pujit, eh, nolong, gitu. Pulang. Ieu teh nu bener wae teh Kangge saha ngalamar teh? Kangge Uwa. Duhna ieu aki-aki.
Alah, reng segar. Ieu. Rek kawin teh katanagaan teh wae. Cing, gancing pangwarakeun pun bapa kanya. Galay we ka kitu. Ku keukeuh wae. Kumaha tur dajang hate? Hate hate badot. Dicarekan ku bapa. Eret. Hayang teh heungtong hanya deui sia teh. Sapraktane pun ieu Sang Sudewi sareng panita sasarta teu kiat nandangan eta raja ti nagara Selabengka lulumpatan anjog ka ieu tempat tulungan bot lah saru buah-buah eta rilaja tulungan alah bapak itu geuning pak aya awewe lulumpatan buah indung silaing teteh lain indung silaing minantu teteh cabok siapa ini lain jeung bapak hayang saingan si Uma wah tobat tinggal aya jami turang mentas tulung pipi tulungan manusia ulu aya anak ieu indung siatra ulu oh we gulis ngoy tah jeung bapa mah eta pantes ah cocok geus sia pisanu ampun pantasna mah keur anak tah sileng mah nu tukang najang akane kenya tong sok kitu lah aing ngasa mau budak bapa aing jeung euy geuleuh aingna pinungeun tetebi heung teuing cekek wae aing tinggalikeun tulungan pengawal saha salira aula kaula teh ngaran teh Nila Ningrum aduh leres pisan wah iya sembah kapihatur wae naon geuning nyambat kua nen bibi pangawinkeun bibi sareng nu diikat bogoh bibi pisan bogoh nange naksir atawa itu anu tukang nah bogoh kanu tukang na margi nu tukang mah kagungan serep bogoh kasih asya buka serep jena ngedah eta cucungik na nolol acu wala tu gerak punyung si teteh oh kuring kudu munyung teteh kabogoh aing teteh nya nyai saha kakasih teh abdi si iso semah acuhin eta goblok nu ieu oh angkos sugan teh tukang naon maksudna nyebat kua kaula teh di nampi pansin ti wa prabu raja nagara amarta maksud nyangakeun sabda panglamar obating hapunten kitu pangawa kaula teh teu acan aya maksud gaduh salaki umargi kaula teh gaduh cita-cita pati-pati kaula gaduh salaki ke saleresna hoyong ka manusa tah dengekeun bapa teh dianggap sigung cucungik sia anak bapana sigung anakna sareuh bulan sajadi euy jadi moal ditampi panglamar ti kaula ya satiasa tapi tetep kaula teh nu dipikahayang teh kaula salaki teh manusa
Nah, kau lah dianggap nah Raja Amar dan kesampaian. Nah, salira ngaku manusia. Iya. Mana manusia? Ya iya. Eta mah dadana. Lulululululul. Ilahar disebut dadana. Iya dadana jawa. Dadana, irungna, ulukna, sirahna, sukuna, tulangna, kulitna, atina, bayahna, jantungna. Tah, manusia tenu mana? Ompu. Wah. Ula. Hebat ya ahli pesantren wa. Numawi teh oge. Dupi ya gedengan. Iya wa Semar. Itu nu pengker. Abdi Charles. Charles aing ngencar jeung Charles ya ta. Charles aing ngencar aing Charles. Abdi ngaran Lady Dai. Lain Lady Dai bareng galegedai jeung mah. Yopimus. Pria musibah. Dupi itu lupangkar Abdi Siti Nurhalisa. Pengen mending nyemplu palai teh ka manusa neng teh leres-leres bapak pun tenagan. Cumanget pisan bapak ingyaan bogohna ce. Aduh ampun bejakeun ka emak ku aing. Bapak kulan saha nu palai tepang sareng manusa teh aulah kaula di mana tos tepang kaula teh hayang boga salaki teh kainya sae palai tepang sareng manusa mana manusa teh bapak laras ieu mah nu aya teh mau ukur wujudna tiasa ditunjuk. Sakapeung kapan urang teh sok ka enteupan ku lapar, ku hayang, ku mung, ku nafsu. Upami palai tepang sareng manusa nya eta cirina tingali. Ku ciri. Upi cirina manusa, cirina manusa teh dina afal, dina gawe. Disebutna, disebut teh pri kamanusaan. Ai pri kamanusaan teh eta teh realisasi tina manusana. Da manusa mah gaib. Aya oge cirina. Cirina manusa, ciri manusa dina gawe ti dituna sidik, tableg, amanah, patona. Ai ngange nafsuna teh hakna nya eta mutmainah, rodiah, mardiah jeung kamilah. Tah, jadi we gawe disebut pri kamanusaan. Nyaahan deudeukan welasan asihan daek nulung kanu butuh daek nalang kanu susah ngajait kanu titeuleum ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyaangan kanu poekeun tak eta manusa manusa tak eta nen matak teu tiasa dituduh Allah tobat tobat teuing Gusti ning ieu pisalakieun kaula teh dolos kawin jatah. Hebat lah bapak mana? Apaan di bejaan ku abdi jadi? Aduh. Tersangka aing teh remaja masa kini. Eleh kurmako eh. Bapak mana remako mana? Remaja masa kini sidawala rematik. Agan remason. Ayo weh, ada kasih dengklok sih mah. Nuhun bapak yang ngasumputkeun kaula teh di udag-udag juri. Kek nasin kuring magaduh bojo. Nah kau lagi pada wawarto selawe anu sepuh ayak itu rido pisan anu sepuh pada di
pikanya aku kaula, kaula teh kayang saling pika dedeh, kapan kaula teh hayang ka manusa. Sarwana ye mah Kang, sarwana ye. Sakitunya ilmu kolot. Iya, meureun disebut ilmu kasemaran teh. Dola, bapa dewek mah kasemaran, siapa kesempatan? Eleh cepot raja kaula. Itu cek dia oge. Nya. Teteh ilmu na teh pun bapa teh Arjuna telor. Aduh. Arjuna telor. Muhun agan kuningat telor Arjuna. Oh, gua udah kemana ini siapa nong? Aduh. Sumputkeun. Mangga mangga aik itu mah. Sareng gaduh anak jisim adit teh. Bala lager gitu saroleh anak nate. Bararaong. Ya bahan cekek ieu. Mangga lebet teh kana kantong jisim abdi mangga mangga. Hebat bae. Kantong kantong hikmat mangga pilih ka penak ku jurik mangga lebet-lebet. Abdi milu bapak heurin heurin heurin. Allah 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 Allah. Abdi tiasa ngeus sia sia. Hayang milu ka jeung ulah. Mangpaatkeun we. Mangpaatkeun ditu ka. Luar biasa. Nah, dari rorompok mah diabusan apel 2 ge pinuh teh kantongna teh. Ieu jelema hiji dileu. Tah, geus sia nyiga nyiga nyiga. Was, cemot, was. Hati-hati. Kemon. Bete benci tapi cinta. Hei, dedeh. Dawa sesaham. Ayo sesaham aja. Pena stiker sayang tu mampara. Iman lengit tanpa lebih hilang tanpa kerana jangelek jadi resi narada. Soke gabruk bang. Bungkulu sesaham. Gabruk baik baik. Gabruk. Heh. Tolong kek. Nabo belok. Nao syate. Nao nao nipu kai. Dewa aya dewa kitu patut. Mana awewena bae teh euy. Jadi we lapor aing. Aduh nyangakeun Kakang Semar. Lamun teu make jalan kieu cilaka deuleu bakal ka paling ieu layang jamu sekali musada. Aduh, yai anaki, montong anaki siapa aja? Utang pati berapa tewa? Bagak bagak. Penasti kersaya domam para. Ia sang panita di jamah kuih patih lengitan kelebih hilang tanpa kerana. Dan dia yang otipati jagat nata batara guru. Unggawa lulululu. Kang Kakang Semar nyangakin kang. Di mana si awewe? Ingin nyaho tetelek awewe tapi jimat layang jamu sekali musada. Tak sia. Kodok bisa. Kodok wani ngodok pejat si hulu teh. Bisa masalah. Nasti kersayang domampara. Ia patin di jamak dan dia lurah tokok di jumantri. Ampun. Syadaya-daya Kakang Semar. Buru-buru sya ini. Bisi dihina ke kusi cepot. Ini. Aduh.
didodoho tiba heula eta layang jamu sekali musada. Gusti nepi ka kitu Semar. Yeah. Yakin mana kitu ge meureun lain milik aing. Tapi parendere kitu genteng-genteng ulah potong aing bakal keukeuh. Nepi ka palebah mana hayang nyaho Semar Batra Raya. Keukeuh sia teh rek ngadodoh wae ieu layang jamus. Ha? Bangsat. Yah, ti aing ieu kulit waru angan daru sinenggo. Lajeng ieu cahaya beureum dibura ka Semar Badranaya. Ieu geu nimulkeun sora lir gluduk duruntuyan gledeg rerentetan. Mung serat ka kulon kawetan ka kidul ka kaler jadi cahaya beureum lir cika-cika. Si horeng ieu teh kapanasaranana Sang Hyang Rancasan. Jurik sakti setan kumawasa moal leuwih mulia sia timatan manusia kurang ajar. Lan cihoreng manawi teleres we palay ngawayu sumuhun kana ieu layang jamus ngawayu perjuangan. Ngawayuh perjuangan kuah teh nun. Ya cuk dewek oge da wala bapa mah kitu ku kituna kalah beki jero nyumput na teh dileu aing nu silo mah dileu da wala. Cuk pulang. Oh salamat sararea ujang hinar tina rupaan saman panyakit dengki sirik teh aja cuk. Atuh kari we ayeuna mah kokohkeun persatuan jeung kesatuan di nagara supaya dina sagala rupa widang teh tereh ngawujud. Hay ku gawe bareng mah nya ucu. Hay ku kamanungalan mah ujang. Kuhasa kitu hapunten kuasa parakan satir omongan geureuh hajat ieu. Permios kuasana.